Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulum. Halaman 28 Wahtib biasa nama mobil nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wahtim sareng kudu mentingkeun anjeun atawa ngaku matikeun anjeun bil fardi kana ibadah fardhu alladzi anu la yuqrab anu teu bisa dipake taqarrub man kadzat zil ata'i anu ngagaduhan pamasihan naon bimithli dzalika pantarna itu fardhi afala anu leuwih sampurna lama kana samang saya naon amrul faraidi urusan pirang-pirang fardhu asyadda eta leuwih banget wal ihtimam sareng ari mentingkeun biha kana faraid kana bi amrul faraid akidu eta leuwih kudu minal muhafadzati tibatan ngaraksa ala sunani kana pirang-pirang pasunatan wal adabi sareng pirang-pirang adab nabaha maka ngelingan sahaan nazim kinazim ala zalika kana amrul faraid daf'an karena nolak diwahmil jahili karena sangkaanana anu bodoh anna fil muhafadzati karena saenyana dina eta tetep dina ngaraksa alaiha kana zalik kifayatun aya kacukupan biasana make ayat itu perlu make arif soalnya isim anak jadi ari-ari mah khusus yang mutada kifayatun ayat kacukupan an ada il faraidi tina ngalakonan pirang-pirang kafarwat faqala tuluy ngucap soni wahtim bil faq ilho ai tegasna itan kudu ngagumatikeun anjeun bil faqi kana fardhu alladzi anu la yutaqarrabu anu teu bisa dipake deus minallahi ka Allah fil ata'i anu seueur masihan naon bisyai'in ku hiji perkara mislahu bari pantarna syekh minat ta'ati nyatana tina pirang-pirang ta'at allati anu laisat lain ta'at bifardin eta fardhu wal mithliyatu sareng ari nyapertikeun bisurati eta dina gambaran doa wa illa sareng lamun henteu bisurah fal fardhu maka ari fardhu la yumathil eta teu bisa makuran kana fardhu naon syai'un saperkara oge para
guru, para asatidz, para jengan, para tokoh masyarakat itu sing dihormati, oke teh hilap ka jamaah baik jamaah lokal maupun interlokal. Wabil khusus ka segenap keluarga besar Al-Barokah Masjid Jami Al-Barokah. Mudah-mudahan pengorbananna digentos ku Allah Subhanahu wa taala. Urang ngalajeng kana hanca masih keneh dina naon ieu teh. Tawakal lain. Menghafasoh merasakan ibadah. Saur musonif pami kapungkur di piwarang mamutolaah ningalian kana kitab Riyadhus Shalihin anu memang di dalamnya terkandung keterangan-keterangan hadis-hadis yang memang paling pokok, paling penting, hasil karya Imam Nawawi. Tah dina danget ayeuna saur musonif ieu masih kene dalam rangka urang nyucuk jalur para waliullah. Lamun dikembalikeun kana pokok permasalahan, andai kata jikalau kalian benar ingin seperti para wali, maka wahtim bil fardil ladzi la yuqaddar. Omat bekeje pentingkeun ibadah fardu. Mintil atau bimis tidalika atmala. Bekeje pentingkeun ibadah fardu anu mana eta ibadah fardu teh moal bisa dipake taqarrub, moal aya deui anu pang deuketna, pang hebatna dipake taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala kecuali ibadah fardu. Ma taqarraba ilayya 'abdu bi syai'in ahabba ilayya mimma taraktu alaihi. Saudina hadis teu pati-pati hiji hamba taqarrub ka aing cik Allah ku hiji perkara anu aing leuwih resep tibatan ibadahna taqarrubna ku taqarrub fardu. Mendakan dia saur musonif kulantaran ari urusan fardu mah penting, leuwih penting, leuwih akid, leuwih keukeuh, leuwih kudu tibatan ibadah-ibadah non fardu, maka saur musonif ihta. Naon sababna? Ada sebagian orang yang beranggapan bahwa ari ngajaga sholat fardu mah ya termasukna kifayah, an adail fardhi seala kadarna. Jadi ari sok aya nu anggapan kieu kan ari sholat fardu mah kewajiban, ya memang kewajiban. Jadi ari pokok gitu kan, ari leuwihna mah sunat, ya memang. Justru bahwa fardu itu adalah kewajiban, adalah pokok, harus lebih penting. Kan teu etis, teu lucu. Jalma hayang ngadon ngumpul lauk asli. Sementara beas atau diteangan. Teu ambil peduli. Lalat disikat, aya lauk diala, aya sayureun digewol. Repot eta. Tapi beasna pokok, bahkan mau pokok tuh. Marimun panggetolna, dalail panggetolna, sholawatan
marhabaan, ratiban, absen kabeh hadir. Tapi berjamaah fardu plus berjamaah. Mahanya. Sakadaek. Tae terbalik. Jeung teuing teu pati hadir ngariung ge. Jeung teuing teu pati aktif dalail ge, jeung teuing ari aya urusan. Jeung teuing teu aktif sholawatan berjamaah ge daos ieu mah. Tapi asal sholat 5 waktu plus berjamaahna digumatikeun. Kan saur Rasulullah ge masalu sholawatil khamsi kamasalin nahar jari gum. Perumpamaan sholat 5 waktu itu bagaikan air mengalir di depan rumah gombling anu ngagudug mudah anu ngacekur carutan letik jampean ala babi ahadikum yantasilu minha kulla yaumin khamsa marrat anu mana setiap hari mandi kukumah berbersih minimal 5 kali. Bahkan di hadis saja disebutkan hal bakia min urdunihi syai. Nah eta awakna bakal aya kotor. Sahabat atuh henteu Kang Rasul. Itulah sholat 5 waktu. Andai kan kita aktif umum berjamaah nama, meskipun Anda kedul dalailan, kedul sholawatan, karena ngariung itu pati beuki datara kapake. Tadi onang ya. Tapi insya Allah itu akan membawa satu potensi Anda jadi wali. Naon sababna bebersihna sapoe 5 kali baru bener. Termasuk fardu wuduna diperhatikeun kan aya ieu mah. Ari berjamaahna betul wuduna teu diaji. Keneh-keneh kekeset atuh kitu. Jikalau Anda sudah aktif berjamaah, umat eta ngaji wuduna diperdalam deui. Menyangkut bab airna, bab cairna, kumaha cai tohir mutahhir, cai tohir boy mutahhir. Ustad masa perang dengan ieu kedul ngaji masalah. Ustad balata, ustad sajeur kal hiji. Tong kudu mungguan di pengajian bari nunutan-nunutan ada masalah nusa kali nunutan. Datangan ka imah ustad kuring teh can bisa rumah beungeut tuh bener. Pong bari jangjang jing-jing gitu mah. Maroko. Oh ustad. Benar. Kan mungguan dina pengajian makan sesuai hanca atuh. Sesuai hanca. Kan leuwih halus mah. Duh aing ngaburu teh asa kumaha ieu mah deungeunna bener. Atuh kan ustaz sok luwat-liwat hareupeun imah atuh panggil tat kan idai ke dieu dipanggil mah. Panggil pun kopi gitu kan ya. Benar. Tuh pamawi keun ngagepluk ke di sawah dikuring keur gawe keur istirahat kana nyambut ilmu pamawi. Nanya lain ngobrol teu para rukun ngaji ilmu. Pohara. Sayangnya mesti kali dia Pak. Sekadula yang lebih tanda deh. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pentingkeun, fardu pentingkeun, bukan hanya sebatas sholat 5 waktu. Hal-hal yang menyangkut tentang sholat 5 waktu, baik wuduna, baik susucina. Awas susuci lain wudu doang, termasuk nyeuseum, termasuk karpet, termasuk tata cara dina tempatna. Pengurusan masjid kumaha supaya bersihkeun Yesus kokotote supaya benar-benar suci.
kan harus kadinya kan sok sayang sebelum sok sayang aya jalma milu sholat duha di makuring kamar tapi milu sholat duha can duha mangga tuh di lebet masuk kucing gitu cep sungguring hebat amat sholat duha ieu gitu boga iman can duha jujurnya kuring jujur tidak ada dusta antara kuring tak kayak itu esena tak iya sendal di PSK kasajadah aduh dawuh budak detik iya ada sumuri nggak belum yang tahu kondisi rumah itu kan saya kenapa anda berkomentar tapi dah itu debatnya si debat buka dirinya batu dah keluar jadi bokar kan karena mungkin benar-benarnya aku getolna duha tapi masalah susu dianggapnya kumahanya dengan semburi menyarankan di pengajian ibu-ibu bapak-bapak jikalau bapak-bapak ibu-ibu sholat di imah diharuskan boga sendal suci boga sendal suci khusus dina WC karena sajadah mun bisa mah eta tempat sholat lagi kompas kiblat kencing bener tong dikira-kira doang itu cirinya tamil bil fati mementingkan fati sok coba di imah saham di kompas kalau di sholat di imah saham di kompas salah kan cukup gue gitu puasa mulon sekogun yuk bisa kasih alutun gitu kan kompas terus ayah gitu kan iya cuman perkiraan kan perkiraan jangan sembrono ya sama perkiraan ya sakadae kalau perkiraan itu kalau zon itu kan di atas 50% ibadah itu kan di zonil api lamun hayang yakin kan harus Ka'bah itu yakin ya kan di luar Ka'bah nu jauh di zonil api dengan perkiraan tegulah serampangan perkiraan itu melebihi 50% di bawah 100% harus ada alat bantu yang memperkuat zon kita. Nah, kompas boga, aplikasi boga, HP barang boga. Nah, kadul karunya pamajikan orang sholat di imah, da orang masuk di masjid. Iya, kabeh masuk imah insyaallah. Insyaallah mengarah paham ya? Nah lamun geus di masjid urang husnuzon. Da aya ieu baheula peletakan batu pertama nah anu ngaturna usah setempat. Ieu mah geus di masjidnya, oh kok salat geus di masjid tapi nyegok kene ka juru. Atuh nyunul bujur batu. Kan geus puguh itu geus dikiblatkeun kunaon di segok deui ku sorangan. Apakah Anda tidak percaya kepada yang membuat masjid? Silakan salat di luar. Kerasnya cantik masalah namanya kejajaran tunggu naon di batu malah lempeng imam mengkol saurang kumaha di foto ku malaikat wah itu pembedaan apakah aliran sesat aliran Epok husnudon ya urang mah tadi dia praktek husnudon tadi masjid. Jadi ulah gampang sudon ulah husnudon aya tempat sudon oke aya tempat kembali wahtim bil faqi pentingkanlah masalah paku jeung sakur anu pakuat pakai jeung paku intina ngajina naon sababna hanya ibadah paku yang berpotensi untuk dipakai takawul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bahkan itu yang lebih Allah cintai. Percuma Anda banyak sholat sunat tapi sholat fardu tidak Anda pentingkan. Tapi walaupun sholat sunat cuma salah kadar kopiah cuma 2, batiyah cuma 2 tapi fardu dipentingkan eta meluih bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Simpulnya nyebut lagi percuma sholat duha loba tahajud loba ngan sholat sarua kualitasna
di bawah rata-rata. Kuduna mah kieu beuneuh kan. Salat farduna kudu di atas rata-rata. Engke nu salat sunatna oge nuturkeun. Tinggal seseorang lamun salat sunat lalawora rukuna sujudna moal jauh salat farduna kitu. Lalawora. Ke moal jauh dina wuduna ge lalawora. Pan watakna lalawora. Kabeh ngerebek. Ya karena secara sudon nah atuh bisi eksperimen atau tepokun saha bulan bukan sekuring nih cobaan sekuring sok nyumput. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Faqala wahtin bil qadi ilai ayatan bil qadi alladzi la yadhkuru min Allah illa dzikra bi syai'in yatawu min taati allati laysa fi fardin wal mithliyatu geningan aya perbandingan apakah sholat fardu akur aya selisih jeung sholat sunat apakah nu fardu aya selisih jeung sunat atau seperti imam bisurati dina gambaran doang supaya ngeunaheun nerangkeun da dina buktina mah sholat fardu mah ibadah fardu mah bandingan bahkan masalah ganjaran itu bisa diceritakan cuman misio doang, cuman perumpamaan doang, cuman intibar doang. La yumathiluhu syai'un. Para jamaah hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Termasuk fardu itu adalah tolabul ilm. Kade ya, lain kade ya ieu masyari. Ustaz seorang pengajar lamun ka masyarakat gulakeun fardu. Gulakeun fardunya waktu setengah jam masyarakat jauh-jauh datang cuman cacahan masalah fadilah. Nah, itu disinggung-singgung. Keuntung bolak-balik salat, zakat, puasa, mengaji balik deui kana salat deui. Bolak-balik lamun tauhid dina wujud idambako geus samian pasion balik deui kana wujud. Karunya ke masyarakat centeuing rada jenuh-jenuh oge kali mah supaya moal gitu kan karunya atau lamun ustadna loba dibagi saha nyekel fikihna saha nyekel tauhidna saha nyekel tasawufna dibagi soalna lamun teu kitu kan jarang-jarang ieu masyarakat teh datang ka imah nanyakeun atuh keur di pengajian mah. Soalnya kan daya tariknya di masalah rotina kan melempemnya daya tariknya melempem. Namun sababna kan baku rangkeun salat, rangkeun wudu, kan jamaah teh deuh wudu aing geus bisa, deuh salat geus bisa. Paling ge denge-denge nunutan ngobrol di ujung. Saat kamu kan eta bener wuduna. Can tanah wudhu bener sholat komu anu geus ngarasa getol sholat tuh aing sholat tahajud aktif duha aktif wiridan bla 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 ke seakan-akan ngadengekeun teh ya daek teh daek kuduna makan setiap kali Anda ngaji taruh ilmu aya teuneun heula pangkat nu aya coba teuneun heula walaupun Anda ustad kiai di saat ngadengikeun batur mah posisikeun diri adalah murid kan eta mah halus jadi blengkeun heula tarima ilmu kan lamun datang ke kajian mamawa sorban bawa sorban itu sorban ustad ya itu bahaya kedaek kena ngadengikeun kasalahan ngomong kena teh ngadepat doang ngomong doang bahaya. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah intina pentingkeun fardu hapunten pangaten sakieu wae pangasalayana sami abdi oge jarang akrok kamari ke pangawasan alimin dari pikir teh lebaran keneh geus ngaji atuh simpulin hayang ulin ada teh hadir ieu mentakan ayeuna minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin atuh kan poe nonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.